Nah, geuning ge. Ih, heueuh. Kumaha maneh teh teh? Ih, gitu. Hampura euy ka Karang Ngalongok cager. Heueuh, urang oge sarua. Heeh. Kumaha ayeuna ieu? Heeh. Geus infus maneh teh? Beak sabaraha infusan? 5. 5. Saeutik atuh mun nambah deui. Gitu. Ayo aya bejana keracunan mah teh cek si Haris teh. Heuh, cenah guyur keracunan jeung tipes nih Ulah teh. sagala dihakan nya. Heuh, urang teh kebeneran ieu teh heuh. Ieu aya obat cacing meureun da tipes mah kudu obat cacing geuningan. Heuh, ti si Haris mana Ris? Ieu Mang Olon aya tadi teh menang ieu menang nyieun cenah menang meuli. Kan ieu teh Mang Olon sabaraha ieu? Ah, bayar keur si Cakung mah. Teu kudu diduitan. Henteu, Oh, mere. bener bisi kudu duitan diduitan Heuh. ke ku urang ditransferkeun. Ah, teu kudu lah bae. Mere tah mah heg haneut kene. Duh aing euy. Heuh, mampang keur haneut Iya. kene kitu halus. Urang di dagoan si Lalan euy di lebah. Rusuh. Ka mana atuh? Rusuh. Wah, pokoknya si Wagru cager. Heuh. Hah? Heuh, siap. Atuh nuhun nya aya kitu mah nya. Siap. Heuh, ah aing alhamdulillah ieu Hah? menang obat heuh sok siap. Ya nuhun ieu ya.